Mitra Kaum Dangu, Wilujeng Tepang Dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nukatunda carios nyambung judul Nahayang Benghar. Ye dongeng karangan Kileksa Ayuna Nincak bagian ke-50 manganyangakeun parawargi. Pamite lepat mah harita Ali Rohman parantos aya di nagara Siluman Dea cek dongeng dia para mitra cek dongeng gitu. Karena ngecek dongeng. Mayunan Siluman Dea para mitra Raja Siluman anu memang numutkeun ieu dongeng cenah Mang Kamin teh muhit ka Siluman Dea ku jalan munyung. Aye kasebat munyung teh para mitra hayang beunghar ku jalan ngawadal ke nyawa. Kitu cenah numutkeun dongeng ieu para mitra. Ieu kajadian aya teh mung saukur dina dongeng wungkul. Mangga para wargi sadaya, hari tadi Ali Rohman aya pamenta mangga urang teraskeun kumaha pamentana ulang sami-sami hanca dongengna judulna nyaeta Hayang Beunghar karangan Kileksa dina bagian ke-50. Kauninga para wargi sadaya, atuh harita Siluman ngagak-gak seuri barang ngadenge Ali Rohman aya pamenta. Naon pamenta nya teh ajegan? Sok geura ceritakeun ka kaula. Syukur mun daek ngadengekeun mah. Heung ku kaula rek diomongkeun sabab geus diajam tianggalna. Ngan pamenta kuring panjang geus dituliskeun dina buku.
kusiwal Ari Rohman ngabijilkeun buku Yasin tina saku bajuna kalayan tirarat rerek deui barabat macakeun surat Yasin. Ditarikeun sangkan kadenge ku Ratu Siluman jeung Ponggawana. Can ge tamat sakaca geleger-geleger di jero nagara Siluman loba sora nuting jelegur. Jagat asa rek runtag bumi rek tibali. Karaton ingeung hateup amburadul korsi raja rerekotan rek ambruk. Malah kadenge sora-sora lutikeun beredag naningan gelap tarik pisan. Nyamran ceuri Ratu Siluman, puguh Ratu Siluman jeung Ponggawa nempating rarenyang. Malah teu saeutik nu ngacungkal teu puguh. Wah, Ponggawa! Ponggawa, tulungan Ponggawa! Ratu Siluman gegeroan ka Ponggawana menta tulung da puguh sirahna karasa lieur jeung pating jeletot. Tapi Ponggawa taya nu nyampeurkeun kabeh ngarasa sieun jeung keun. Kero Ratu Siluman ngakurowok aya nu ditujukeun ka Ali Rohman. Ongos! Eureun! Eureun! Ha! Ha! Eureun! Nu kitu mah tak sanggar ka nagara kaula. Kaula teu sanggup nedungan pamitan jeung heup eureun. Eureun! Ali Rohman teu eureun terus maca surat Yasin kalayan husu. Sabab lamun eureun bisi manehna nu cilaka dibongohan ku Siluman. Tungtungna kaaya di dinya jadi keunjeuleung para Ponggawa Siluman pating koceak. Ponggawa! Utusan ka dieu. Ka dieu. Cenah sorana tarik naningan uting jelegur kadenge aya pating berbet lompat nyampeurkeun ka ratuna. Dua utusan geus aya di dinya cong nyembah bari harita teh nanya. Gusti bade pikeun saeun naonun? Utusan pulangkeun eta manusia sababa tak sanggar ka nagara. Hayu pulangkeun ka lembura bisi nagara jurman tendere. Duk sumangga Gusti, utusan nu dua nyemah deui terus malih ka Ali Rohman. Nu masih keneh maca Yasin pok utusan nyarita bedas. Ya jengan, hayu urang balik ka Cikarang. Rek Ali Rohman ngaraneg macana terus ngareret ka utusan pok nanya. Nah, make ngajak balik. Kaula moal balik sabab rek mayar hutang mitoha sama meh hutang nalunas kaula moal balik. Hutang jigamin geus bebaskeun. Geus moal ditagih asal nagara kaula ulah hancur. Da kitu sur Kangjeng Raja jeung anjeun kudu balik. Teu meunang aya di dieu. Yu urang balik. Cek utusan Ari-ari Rohman panasaran pok nanya ka raja bari nangtung. Raja Siluman nya mitoha kaula bebas tina hutangna. Hutang mitoha maneh anggap lunas. Kaula leuwih lebar ku nagara badan ku hutang sakitu. Keun bae bebas teu kudu dipikiran. Jeung geura balik ulah dilalian di dieu bisi nagara kaula hancur. Cek ratuna. Ihnya syukur ari kitu mah tangtu kaula rek balik. Yeu atuh jajapkeun kaula ka lembur. Sabab kaula mah teu nyaho jalan. Ali Rohman bungaheun buku Yasin diasupkeun deui kana saku bajuna. Hayu jeung kaula tangtu jajapkeun ka alam manusia. Lobat catur reges yakin kitu mah beral arinit Ari Rohman dijajapkeun ku utusan nu dua rek dipulangkeun deui ka lembur Cikarang sabab lamun tetep aya di dinya nagara bakal ancur burak balik. Wanci subuh harita di Cikarang kadenge jalma ribut lantaran Haji Burhan subuh kene geus pahibut nanyakeun kohkol di masjid sabab tadi basarek nakol kohkol beteul. Padahal mah kohkol sagede-gede pamohalan mun aya nu maling keur naon kohkol dipaling da puguh moal ka bawa ku saurang. Jalma-jalma ngaliud hareupeun masjid malah aki sanipi geus aya di dinya. Kitu deh mulid Ari Rohman kabeh geus araya di dinya pada-pada hayang nyaho karena naon-naon nu kajadian. Nah ayahnya, ini saya nyanyai tentang haji. Iya, kita dikuring panggilan datang ke masjid. Rekna kokokol ngarah batur nyarari ngebejanyin di subuh. Tapi haban wedi tangan kokol tetep kepanggi. Tung-tung nama tetulu satu. Terus nakol bedungong adan. Aina kuring ribut nih yang dikokol sabab aneh. Betai bangsat kami nabina teing. Kokoh-kokoh wae make dipaling kerana nahawa da mulai agunana di imah mah. Oh, jadi gitu nak kemana adunya? Kulima jeng-jeng duduwa nunga rona ya. Rada nante. Nante ngilu tanggung jawab oge tapi dah kumah adunya. Cekiji jalama nutayalian iwati tata ngamang kami nyata ngamang umintea. Ujang kudu tanggung gua jawab di kamana kan kokoh masjid ha? Di paling kubang, saya tak dapat dipindahkan ke gaduh rona. Tapi
ti sanit si ganunakan karona atu mang umi jeng baturna tenginahan. Is, enggak diwaki teru mawas mau koko kango naon atu. Liar rugi ayah koko mah malima langgung agung bacan dia. Cik mang umid bari kepetak terus nunjuk ka gardu. Ilain uding ka ujangan ujang kudu tanggung jawab. Sebab ujang ngaruna beding tadi. Da, abdi mah. Duh naon teh, kumaha atunya. Lain entah ayunya rek nanya. Kamanya kira-kira nanti ayah wapsan beding tadi. Atau naon da wong kita di mah aman ki. Kamanya tuh koko. Katain keterang abdi mah. Cep sararia jempeng harulang bakat ku heran lantaran hulengit na barang umum semua bisa digunakan ku pribadi. Hari tak para mitra sadaya Haji Burhan nyarios deui. Ke urang tanyakeun ka anak kuring. Ka mana Ijang Ali? Cek Haji Burhan rerat-reret malah sararia milu ngareret. Tapi tetela Ali Rohman teu aya di dinya pok Mang Umid nyarita. Teu aya Ijang Ali mana ka mana nya? Hai nang ka mana atuh kakaraka nyahoan ayeuna ye? Boboa anu kajadian teu dibiarep tareangan kokole euy. Kuring rek nembola si Ali nang ka mana budak teh teu milu salat subuh geuning? Barang jauh ka hareupeun Imah Mang Kamin kaayaan geus berai-beraian beurang. Hayam jago raongkong korongok sawareh geus aya nu ngencar kaburuan. Haji Burhan buru-buru uluk salam bedasna keureun torojo lebih iting bijil. Berai mukakeun panto katempo semugugu. Aya naon Mama Haji? Anjing keneh parantos ka dieu. Rek nanyakeun anak kuring ka mana Jang Ali? Nah, teu aya ka masjid geuring atawa kumaha? Langsung nanyakeun Ali Rohman apa Haji teh puguh we biiting kageh. Manehna ngahuleng sajongjongan keur kitu torojo nyimimin nyampeurkeun sabab reuwaseun ngadengin ribut-ribut. Aya naon bapa ku kupingan teh naroskeun Kang Ali? Tah bener nyai nanyakeun salaki hidep. Ka mana cenah ayeuna teh? Aya di imah atawa henteu? Sabab tu ribut nyangan kokol manehna mah teu katempo-tempo acana gering atawa kumaha? Ina, ada biasa nama subuh ge parantos sareng angkat. Abdi mah teu terang mah jadi wanci Isa Kang Ali mah tos ngerem anjeun di kamar da biasana sok wiridan atawa napi tahajud. Manawi tos angkat ka masjid subuh kene, Mama. Budak teu aya, teu katempo ku Mama teh, cing tempo ka kamarna. Mangga Mama, cobi urang teu pilarian ka mana atunya Kang Ali teh? Reos nyimimin ka tukang rek nempo salakina ka kamar panyepen. Ari Haji Burhan dititah asup ku biiting geuk diuk ditepas torojo Mang Kamin nu kakara udang sare panon rucang riceng keneh di hayung kung saru. Aya naon Kang Haji? Nah enjing geuning geus ribut-ribut ulah itu. Rubaja mareka marana atuh. Mang Kamin nunjuk kaburuan. Tong kaget Mang, aya naon-naon bubuh teh sareangan kokoh eta teh ari kuring bae geus tanah teu katempo ka masjid. Nya ditanyakeun ka si Nyai ka mana nu sabenerna gering atawa kumaha? Kitu na kamana tu kokol nya teu pupunggu ngadon leungit. Bangsa ti mana karoh kai kopong gitu. Mang Kaming heran. Bapak, mah tulungan Kang Ali. Cenah pungguh we sarerea ngarenya greuwas. Haji Burhan ponok-ponok kana kaayaan jeung luncat ti heula muruk ka kamar anakna. Dituturkeun ku Mang Kaming jeung biiting anu sarua ngarasa reuwasna. Aya naon Nyai kunaon salaki hidep teh? Bapak Haji Burhan bari asup ka kamar barang breh nyimimin keur ngagulang gaper. Mayat teh mayit salakina nu ngagolera dina sajadah. Nyai kunaon si Ujang teh Nyai? Biiting nanya bari ramisa. Ma, Kang Ali maot. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sarerea ngagereneng. Lantaran jalma-jalma geus ngagonyok di tengah imah pasedak-sedak pada hayang nyaho kana kaayaan di jero puguh teu aya nu teu kaget. Lantaran teu puguh mimitina bet ujug-ujug maot we teu gering teu hareueng. Kamarina jag-jag belejag tapi ayeuna kabejakeun maot yakin sarerea geureuwas. Masya Allah Gusti nu Maha Agung. Mugi Gusti maparin kategeran kana hati abdi ku ayeuna pun anak parantos maot. Mugi-mugi sadaya kersaning Gusti nu kawasa margi abdi sadaya teu daya teu upaya angin kersa Gusti. Cik Mama Haji Burhan bangun gugu.
nyaritana para mitra tu bentes jeung Kawaslu Kago. Ari sabab najan ditegar-tegar ge keukeuh wae reuwas ari nempo kitu mah. Sedengkeun nu araya di dinya ngan ukur ngahuleng, nyimimin ngabangingik ceurik sedih kabina-bina bet asa diheulang. Salakina maot teu katungkulan. Diiting ramisak sampoyong ngadeukeutan anakna, nyimimin diusapan bari dilelemu hatena. Malah lila-lila mah Haji Burhan jeung Mang Kamin dilungupahan sangka nyimimin teu kamalinaan teuing. Geus Nyai sing sabar tawakal. Sabab mana kieu ge? Geus kitu kersana Gusti nu Maha Kawasa, urang mah manusia teu daya teu upaya sarta teu ngaboga naon-naon. Pati hurip angin Allah nu kagungan geus sing sadar. Sarta sing gede hate sabab salaki Nyai teh geus tepi kana titis tulisna. Haji Burhan teu weleh ngalelemu kaminantuna. Saterusna layon Ari Rohman dipindahkeun ka tengah imah, dirurum ku samping kebat, puguh sarea oge milu sedih kingkin nalangsa Ari Rasku Nasib Ari Rohman. Dina waktu nu singket bejanginan Ari Rohman maot geus sumbar ka sakulia lembur Cikarang. Jalma-jalma gujrud nyaritakeun maot anu saterusna rabul daratang ka imahna Mang Kami. Ngaharita teh para mitra ngalayan nu maot jeung kulawargana. Jalma-jalma kolot budak awewe lalaki merul daratang paheula-heula. Pada hayang nemongkeun bela sungkawa ka kulawarga Ali Rohman. Teu loba nu kacatur layon teh dipurasara sakumaha mistina. Kolot-kolot Ali Rohman teu aral subaha. Teu sedih kaleuwihi sabab geus terang kana kadar ti pangeran. Eling kana diri yen awak sakujur teu ngaboga-boga. Sabab kabeh kagungan Allah asal ti Allah mulang ka Allah. Atuh Mang Kami jeung Biiting sarua bari nahan perasaan sabab pada ngabeberaha teh. Akhirna mula saramaye terence jalma-jalma bubar barali ka imahna masing-masing sarta hatena ngarasa kaleungitan kabeh oge sabab geus ditilar ku hiji jalma soleh nu salilana kaya cawadeun estu matak mineung jeung matak waas sabab Ali Rohman loba kahadeanana laku lampahna teu matak ceceup jeung geuleuh malah matak mineung mun geus ningalkeun. Nyimimin para mitra kacida sedihna. Najan pada ngabeberage keukeuh cipanona teu daek saat. Ngan henteu ari ceurik ngababalilihan mah da meneng istighfar bari sumamat ka Nu Maha Kawasa. Nyaso teh carindak-dak bakat ku heran ngeunaan maot salakina. Asa teu puguh jalana nu dipikiran teh lain maotna tapi jalana maot atawa nu jadi sabab musababna. Harita geus nincak ka poe katilu ti saprak Ali Rohman maot. Kaayaan di imah Mang Kamin rame roba jalma juljol nu datang. Rabu nu merek kadaharan daratang kanu aya cabutan datang kadinya henteu lengoh tapi marawaki kiriman. Najan nyage Mang Kamin teh beunghar keukeuh bae anu maotna Ali Rohman mah. Sarerea pada hayang nemongkeun rasa bela sungkawa. Ku jalan ngadeudeul sasireun sabunyireun ku mangrupa duit atawa beas. Nyai ulang ngahuleng wae beberaha teh bang berangkeun ka ditunggal hajangar tuh tarima semah kabeh daratang milu bengka bila sungkawa ka Nyai. Najan lah atiluna oge teu burung meruan daratang teh teu beda jeung poyanana teu kebiiting ngarewos ka anakna sangkan teu nguluwut teuing. Mangga mah atuh nuhun da ieu teh nguluwut ngan kaweur ngobrol anggur jeung baturkeun bae ulah sok manyangkeun kana langsaan. Kudu bisa ngabeberaha teh sorangan dan maot moal balik deui. Biiting menikeukeuh atuh antukna. Nyimimin nyamperkeun ka nu ngariung pada nanya pada mapatahan jeung pada ngabeberaha. Tungtungna milu campur jeung batur ngariung bari ngobrol ngaler ngidul teu wudu kapapalerkeun ka sedih teh teu muluwut teuing siga tadi.
Sakeun sorena para mitra di imah mangkamin diayakeun tahlilan. Jalma-jalma urang Cikarang meniti siritna tungkem daratang kabe sabab pada hayang nemongkeun kabelaan jeung kasatiaan ka Ali Rohman. Komo murid-muridna mah kabeh ge taya nu absen kumpul di dinya rek milu tahlilan. Pada magrib harita palebei jeung Aki Sanip geus sarumping. Kitu deui Mama Haji Burhan jeung sepuh-sepuh sejen geus kumpul kabeh. Teu ditinggaleun Pokang Odong ngamimitian nyarita. Mangkamin aya kene nu diantosan atawa henteu ieu teh. Bilih wengi teuing saya mah urang ngawitan we atuh, kitu Pokna. Daya Kang rupina mah sadayana ge parantos kempel mangga atuh nyangakeun ka palebei. Beda ngawitan ayeuna. Mangkamin ngareret kapala be nu memang geus hayaga pikeun ngimaman tahlil. Nyamang aduh urang kawitan nanging kumaha ikrana ieu? Tiluna atawa kumaha? Mun palebe tilu dintena we mangga nyangakeun kapala be. Ulang kuning ada kuring mah teu terang naon-naon, ceuk mangkamin seren sumeren da memang manehna mah teu pati ngarti. Geus kitu mah prung dimimiti dan sora nu tahlil meninga gerenggeng saheng matakeung jeung geuman. Kawan tu jalma lain saeutik sasat salembur datang kabeh salalaki nama. Sarerea husu para mitra sadaya ngilu tahlilan di dinya. Dina waktu anu barang kaayaan harita di jalan anu aya nu leumpang bangun tenang naker. Beuki lila beuki deukeut ka pakarangan imah mangkamin barang geus tepi. Reg eta jelema teh eureun lantaran ngarasa kaget di imahna loba batur sarta kadenge nu tahlil meninga guru. Ayaena aya naon itu jiga-jiga nu tahlilan. Palang siang anak aing maot atau pamajikan aing karuhunya teh. Ceuk kerentes hatena para mitra bari terus leumpang deui tenang naker. Panon melong ka para pamuda anu dariuk dina luar teras tarungkul bangun husu milu tahlil. Koreng nu datang ka dinya Ali Rohman anu kakara tepi ka lembur Cikarang. Ceuk rarasaan manehna mah lumampah teh kakara sapoe init isuk datang sore tapi kaayaan di alam manusia geus nincak ka poe katilu. Assalamualaikum. Cek Ali Rohman uluk salam jeuk anu tahlilan ngadak-ngadak cemping. Lantaran sora nu uluk salam asa kadenge ka unggal tempat. Sora naningan guruh anu tahlil. Nu diuk di luar ngareret kabeh meni bareng breh nempo Ali Rohman nu ngajanteng di panyawera. Kabeh para mitra rai bulu punuk ting puringkak jeleng nu bolangan lumpat ka pipir imah bari gogorowokan. Ririwa! Ririwa! Cina puguh matak ngaributkeun sarerea. Sabab kontan kolot budak lalumpatan nu dijeropahi but bari bijil. Kalawang dapur bur berlalumpatan patarik-tarik bari telat gogorowokan nyebut Ririwa. Ririwa? Mana Ririwa? Haji Burhananya bari nangtung keduh bujurna kasih geku batur cedak terangna kana kusen. Kuak Haji Burhan ngagorowok bakat ku nyeri ngadupak nages ngabecir lumpat bari ngagorowok pedas naker. Ririwa oi lumpat oi Ririwa oi lumpat oi cina puguh we kayan beki ribut nulumpat menibur bernulabuh blag blik blug terus pating korejat hudang deui teu malire kana kanyeri. Di imah burung berang parabot loba nu kadupakan awewe pating jerewet lalaki pating jereri barudak pating koceak atuh dina kaayaan kitu mah. Lalu dengan kabawa borangan campur kawur Aki Sanip nangtung galaunan. Terus lempang murup hanto hayang yakin anu disebut Ririwa. Cedak atuh buruk kunu jangkung badag lumpat rusuh murup hanto. Ru Aki Sanip rubuh da punggu geus kurang tanaga. Atungan bati ngahargung we mata kuatir. Ya Allah ya Robina ya naon ieu teh kuring medalin Ririwa. Reka marana ieu batur-batur. Sekali Rohman bari rutret kanu lalumpatan. Manehna sorangan ampir katubruk kunu kalabur. Jalma-jalma teu enu nemalan Ali Rohman panasaran. Kalayan teu loba catur blus ka jero imah ngahalangan upahibut hayang bijil. Puriak lalumpatan deui ka jero silih tubruk jeung baturna. Malah loba nu pating kudu prukrubuh terus nyuuh. Nu sejen ngadegdeg bari diuk. Dikuatkeun nangtung kaburu ku sieun tuurna nyorocon. Malah harita mangkamin ngayak-yak bari bunceli. Biti ngagibring siga nu muriang sedengkeun nyimimin calangap bakat kureuwas. Panon molotot ka salakina. Ali Rohman ngajanteng deukeut lawang menep nu harayang kabur pok nyarita. Bapak, aki aya naon ieu atuh nanaon make lalumpatan siga nu sieun? Kuring mah heran ka bina-bina, cobi jawab bapak. Kitu ceuk Ali Rohman bari melong. Ka Haji Burhan ret di kamangkami. Ali
Mana jangan naonan bagi balik cik dia. Kali itu mana mah di alam kubur ular kemarah kayangan. Ulang erakun ka kolot bari rauge. Haji Burhan maksakeun ngomong ti koro asatuhur panon bunceli. Har. Nah, make ngucir ka abdi, Pak. Nah, udah sabdi teh. Mati sebut teh riwa deh. Ya Allah, ya Robi, nah aya naon atuh? Cik Ali Rohman bari ngusap beungeut. Cik Kang Ali, Mimi nanyakeun bener nyai teh Akang, omat nyai ulah kabawa ku sakaba-kaba. Akang mah teu rumah saja di riwa da can ngalaman pae. Cik Ali Rohman bari ngadeukeutan ka Nyimimin. Nyimimin meni ngeleper atoh campur jeung sieun tapi buru-buru istighfar. Tetela Ari Rohman teu riuk-riuk da memang lain setan lain ririwa. Tah bener kitu kudu minang istighfar nyai ngarah teu ka pangaruhan kunu teu puguh. Ulah kagoda ku setan. Kek Ali Rohman diuk digireun pamajikanana terus melong ka bapana. Bapa ulah kamalinaan pa. Ye mah abdi Ali Rohman sanes ririwa. Nah bener ieu teh ujang sok atuh maca syahadat. Cekal Ari Juburhan taletena keur para mitra. Ali Rohman teu kaleken barabat ngucapkeun dua kalimat syahadat alus jeung bener. Malah terus istighfar tilu kali. Geus kitu kakara Haji Burhan tenang hatena geus diuk bari nyaita. Percaya Ari kitu mah bapa teh. Syukur ujang bet datang deui tapi bapa heran. Kumaha ieu teh nu sabenerna? Sabab bapa jeung balaria geus yakin nguburkeun layon hideup. Tapi naik nabat datang deui. Ali Rohman can ngajawab sabab kapihilaan kumang kami. Anu ngarasa wibirang sabab rusia na kaguar kuminantu. Memeh ditanya ngaku tiheula. Ujang hapun dan bapa teh kasep. Bapa teh rumah saya salah. Sabab bapa teh geus ngabohong ka ujang teh. Tapi bapa teh teu aya niat jahat ka ujang. Jeung teu rumah sari ngahajaji lakakeun mah hapunten. Ujang hapunten. Itu cek Mang Kamin manehna boga rasa. Ayeuna kalakuan teh tangtu bakal kanyahoan ku Ali Rohman. Anu memang geus aya contona ti heula basa kadudu di bawah ku siluman. Puguh sareul yang ngajenghok teu ngarti kana ucapan Mang Kamin dan nu ngarti kana hareta nganu syukur biiting jeung Mang Kamin. Ari ayeuna para mitra ditambah ku Ali Rohman anu memang nganyahok kana kaayaan eta. Bapa tos wae ayeuna mah. Tose bapak, teu kedah seueur saur. Ari margi sadayana parandos salamet. Anggur mah teraskeun weriungan. Naha nuju naon atuh nu meunang teh saleresna? Cek Ali Rohman siga numbung ngaguar lalakon nu sabenerna. Lantaran teu hayang ngawiwirang ka mitohanna. Aso heula urang teranya aso heula ngaso.
Haji Burhan nyarita Parwari. Ih, ujang apaan ujang tegus mau. Tengah teker haja tiluna, tapi na ujang bet balik deui. Kumaha atuh lalakona ieu teh? Jeung dinaon sababna mang kami nyarios kitu? Cek Mama Haji Burhan bari melong. Abdi teh wangsul nyabang alalana Mama kaleresan rada lami. Sawios lah teu kedah seueur emutan da ayeuna mah sadayana tos salamet. Ali Rohman keukeuh teu daek medar lalakona atuh bapana ngahuleng teu ngartieun sedengkeun Mang Kamin ngarasa era jeung wirang. Tapi geus ngarasa bungah sabab Ali Rohman bener-bener kuat nyekel Rusia harita teh. Pok manehna nyarita. Nuhun atuh Ujang, bapa teh ngiring binga ari sadayana tos salamet mah kumaha hajat ieu sabab lebar bahan. Cek Mang Kamin bari nunjuk kana kadaharan nu kacida lobana nu memang disadiakeun. Teraskeun we hajat mata ruang sing raos moal aya lepatna. Sajabi kitu abdi lapar ye, mangah kebalkeun deui anu tadi lalumpatan hawa tos bilih capeun cina ngaleuweut di dieu. Sekali Rohman teu loba catur kana lain-lain. Atuh nu aya di dinya aratoheun terus silih bejaan yen anu datang teh lain ririwa tapi Ali Rohman. Saterusna di imah Mang Kamin rame ku jalma-jalma nu harayang nyaho kana lalakona. Tapi ku Ali Rohman teu dipedar dinu loba jalma anggur nitah dahar kasarerea. Tungtungna tahlil teh teu diteruskeun, berak dalahar balake cerakan ngariung matak ponyo kawantu dahareun teh sagala aya. Bubuhan dinu beunghar bari jeung rek curak-curak tadina mah. Akhirna jadi syukuran nganuhunkeun ka Nu Maha Kawasa yen Ali Rohman jeung kulawargana geus disalametkeun tina bahaya gede nu dibalukarkeun ku siluman. Sareng cenah dahar pok Haji Burhan nyarita deui ka anakna. Bapa mah panasaran tetep hayang nyaon sabenerna itu naon sababna. Nah kumaha pangna bisa kieu apan ujang geus dikubur namoan naon-naon mun kuburan diguar deui ngarah yakin mah pokona mah kitu. Gaya lepat napa mangga we diguar deui da abdi mah panasaran naon atuh nu dikuburkeun teh. Cek Ali Rohman. Heuga tu urang guar deui sukan ayeuna mah peuting. Bapa mah hayang nyaho kumaha itu nu sanyana. Sarerea saha teh para wargi. Pada-pada hayang nyaho kana kajadian usanyana malah mah lamun teu dicarek ku palembe. Aya sawatara jalma nu rek ini tarita keneh ka astana hayang ngaguar kuburan. Tapi putusan rek diguar isukan ngarasa saeh jeung teu barabe ari beunang ari beurang. Akhirna jalma-jalma baralik ka imahna sewang-sewangan nu tinggal iwati kulawarga Mang Kamin jeung Haji Burhan. Ngariung keneh di tengah imah. Ayeuna Ali Rohman teu asa-asa pikeun ngaguar lalakona sabab geus teu aya nu lian ngan kula wargana wungkul ti dua pihak pok manehna ngawimikian nyarita. Bapak Ibu, dusanya nama lalakona abdi teh panjang. Sabab aya patula patalina sareng Mang Kamin. Kieu patadi abdi teh nyana ka awakeun teh di cana ku utusan ti alam siluman. Jadi tu menang beja yang abdi dipake cawas kupa kami abdi nampi kalayan ikhlas. Sebab hayang ngabelaan kakolot tapi siluman mungin serta abdi dipulang gede kadil. Ali sabab nama diditu teh tecicing terus maca surat Yasin wahirna abdi dipulang gede kadil tak itu lalakon. Kebeg Haji Burhan jeng nusajena ngarenya Mang Kamin tungku. Nah bener dede Mang Kamin. Kumaha itu mimitina? Pak Haji Burhan nanya bari neuteup sorot panon siga nu kurung ambak campur heran. Sadaya daya leres pisan kitu Mama Haji nanging abdi teh teu rumaos ari langsung nyebakeun madala lakona teh kieu. Barabat Mang Kamin nyaritakeun lalampahan manehna dina urusan bunyu. Da keukeuh hayang beunghar teh dicaritakeun ti mimiti nyeri hate kuma iot nepi ka danget harita. Atuh Haji Burhan meni unggut-unggutan. Jadi kitu, jadi nu ngabolok balukar geun teh kieu. Dina kahayang nu teu kakadalian mun hayang beunghar, teu dibarengan ku pamikiran nu sehat, hanya kapisan mangga atuh bet mincak jalan nu eta. Leres Mah Haji, abdi teh salah tincak hayang beunghar kalah ka munyung. Kasiluman tapi ayeuna mah sadar abdi teh. Eta sadayana ge salah ayeuna mah nyangakeun we sadaya-daya kumaha saena. Atuh bilih Mah Haji sun bade. Na hukuman ka abdi mangga, abdi ge moal burung ditampi ku abdi oge. Bade dibeureum bade dihideung ge nyangakeun rumaos lepat. Cek Mang Kamin. Ih. Ari kuring mah moal rek ngahukuman sabab lain hakna bikeun ngaragragkeun polis ka hiji jalma. Ngan kuring rek ngelingan ka Mang Kamin sangkan ka hareupna teu nincak salah deui. Nunggeus manggeus sadana kuring geus salamet atuh sajabat ti kitu. Perkara hayang beunghar eta hade sabab boga kahayang jeung cita-cita.
ngadi nang udag aku nu make jalan wajar nu bener jeung dipiridho ku Allah. Mun urang hayang beunghar teu bisa disalahkeun teu naon-naon hayang beunghar ge. Da ku agama ge teu dilarang. Ngan sing apik dina milihna ulah make jalan nu salah jeung haram. Sabab ari duit atawa bandah mah sarua bae digunakeun mah. Duit haram kitu, duit halal kitu, duit siluman kitu, ngan urang apan manusia moal salilan aya di dunya. Baris ngalaman deh hirup di alam akhirat. Dah kulantaran kitu hayang beunghar teh kudu beunghar nu matak manfaat dunya rawuh akhirat. Mun hayang manfaat dunya akhirat kudu neangan rejeki nu halal. Da ieu bedana. Ari duit meunang wayang munyung ka siluman mah. Eta mah sabar ngaranna ge atuh. Duit siluman eta nu kitu mah. Eta jalan ka cida salahna hukumanna ge musyrik. Ari kalakuan kitu dosa kacida gedena di benuan ku Allah sabab nyembah kasalian ti Allah. Tapi ulah leutik hate ayeuna mah kamin. Ulah leutik hate ayeuna mah. Aya keneh kasempetan bisa keneh ngarubah jalan kahirupan sabab lawang tobat muka keneh. Nyawa ngahiji keneh jeung raga can papisah tegasna mah. Jadi mun mang kamin aya niat babalik pikir hayang ganti pideumpangan eta kacida hadena. Heuk kuring dibantu sarta rek tuluy dituyun kana jalan nu dipiridho ku Allah. Kitu mang kamin kumaha kahardi? Hartos pisan Mama Haji hatur nuhun atuh ari kitu mah. Daleres abdi teh hayang babalik pikir hayang ngarubah nasib. Tah kitu tah. Hayang ngarubah nasib abdi teh. Hayang ngarubah jalan kahirupan ngan ari kahayang teh. Anu sarupa teh moal leungit nya teu tetep we hayang beunghar tapi ayeuna mah lain hayang beunghar ku hartawana hayang beunghar ku amal hade sabab badi kabita hayang moga bakal keur di akhirat tah kitu maksud abdi teh mang apa Mama Haji da sok sering nguping keterangan ti si Ujang cek mang kami tegas manehna bener-bener hayang ngarobah jalan hirupna. Wios abdi tanggal waler sabab Pak Kamin mah tos dibebaskeun tina hutangna moal ditagih ku siluman mama. Mana komo upami bapa tos kersa ngalakonan salat mah siluman ge moal wantuneun. Ali Rohman miheul anempas. Tah kitu geuning nuhun Ujang bapa teh bungah ayeuna mah. Geus kapikirkeun bae harta banda di dunya mah saeutik asal mahi jeung halal. Ayeuna mah bapa teh diajar ibadah we hayang nebus dosa nu teu kaitung jumlahna. Mugi-mugi Allah ngahampura kana dosa bapa nu sakitu ngagunung-gunungna. Cek mang kamin dari apisan. Ulah alit mana pa Allah teh lautan hampura. Lamun urang bener-bener hayang tobat bari ngalaksanakeun insyaallah dihampura ku Allah. Cek Ali Rohman leuwih tegas nyaritana. Atuh mata kreug-kreug ka mang kamin kitu di kapulawarga sejen. Saterusna mang kamin jeung Haji Burhan ngobrol nepi ka peuting pisan. Meda rupa-rupa perkara utama nama anu aya patula patalina jeung lalampahan Mang Kamin. Dimimiti peuting eta Mang Kamin nincak lalakon anyar.
lain hayang benghar ku harta nu kena ku rusak, tapi hayang benghar ku amal soleh nu ibadah bener-bener bisa dianalkeun ke bakal di akhirat jaga. Alhamdulillah para mitra. Tuh, memang kami perantos babalik pikir husnul khotimah para mitra sadaya. Ieu hade pisan saya pisan. Kocapkeun isukna jalma-jalma urang Cikarang harideung init ka astana. Sabab sararea panasaran hayang geura nyaho kana eusi kuburan. Muti heula disebut mayit Ali Rohman. Sameme bijil panon poe jalma-jalma geus ngagimbung di astana. Barang jeung bijieuna panon poe, prak harita teh para mitra nu ngarali kuburanna. Ari geus beres mah sararea olohok bengong sabab nu dikubur taya deui. Lian ti kohkol masjid nu kabejakeun leungitnya. Ah geuning ieu kokoh nu jadi kasakit. Ayo kapangi euy. Urang ngalotong ka lamun euy. Cek Mang Umid bari marahmai. Manehna bunga sabab kohkol teh kapangi, mun teu kapangi matak jadi perkara sabab leungitna peuting ngaron waktu manehna ngaronda. Gancangna carita kohkol digarotong ka lembur disatorkeun ka Afisani. Sangkan kanyahuan ku sesepuh yen kohkol teh aya di kuburan. Ubu sarerea kaget yang tingarti sabada dijelaskan ku Ali Rohman kakara jalma-jalma ngarti kana masalahna. Di harita kaayan lemur Cikarang jadi tengserem gaya kajadian-kajadian matak heran. Malah asa tamah eyeum sabab Mang Kamin bener-bener babalik pikir. Ayeuna ka masjid panggetolna sedengkeun harta bandana teu lebar. Mani teu sirikna diawur-awur da basana dihayang nebus dosa. Ayeuna mah teu hayang beunghar ku banda nu keuna ku rusak, tapi hayang beunghar ku amal-amalan nu kade keur bawaeun alam ka akhirat. Dongengna tamat di para mitra. Duh. Tugina dongengna tamat para wargi sadaya. Mucarios nyambung judulna hayang beunghar. Tina ye dongeng mung sakadar dongeng barudan ye dongeng. Ye carios mung aya tina alam dongeng. Namun upami ku urang digambanan teh saripatina di ala para mitra insyaallah seueur nu kapetik hasilna ka alabuan. Di antarana kade urang ulah nepi ka goyah ka imanan ka Allah Subhanahu wa taala. Urang sing leres-leres percanten yen urang kudu leres-leres takwa nu saleres-leresna takwa. Margi para mitra jalmi nu ka bawahku sakabakar.